Tumang di situ, ayo mayat cucu teh. Eh, ayo di mana? Buru, ayo. Tahu orang mana ngali kamar itu di dia, mang. Sok coba ngali. Kalau terkena kenangan. Bujuran menjadi seksi gitu. Iya lah, siapa mayat nak? Menikarunya. Siaku aing pas dilewat pemajikan aja, mayat. Aduh, aing menikarunya. Yuk, aduh, si aku aing dibuka hidang, goblok. Nah, miskin euy mun euh duit saprak-prak acan. Mun riut beuteung nu meuli sirah. Hayo si anggilu ka kamar ge aing ah. Hayo atuh dia ngilu, mangkat. Hayo buru gara buka baju sia lah, aing geus sabar ya. Sabar atuh wae, urang geus kadar sambel ieu teh bisa cecabe. Heukeun wae lah, pentingnya liangan atuh sia mah. Apa geus nyawa liang urang teh pongpet? Tah, tah mun arek empek liang irung. Mun atuh liang irung sia mah lu bae korongan. Piraku. Buru siap sih dibedil kok aing lah. Heh, empek teh percaya mah lah. Buka celana aing ya. Anu bener siapa pong. Apa mana nyaho? Urang teh urut dioperasi eta gara-gara ngaranya di Uce. Nyaon teh si Uce nu tadi pae teh. Kapan ku aing teh geus pilihan deui pake hinis. Heh, pas eta teh hinisna mintul sia mah teu balik geus urut boko sia mah dipake aing dah. Nya jadi dua poe ge pongpet deui bola aing. Anu bener sih ngomong teh. Bener aing ngomong teh kenyataan. Buru aing geus sabar ya, geus buru, acuh buru anjing. Jang geus sok aing mah liangan dewe bola aing abe tong pake hinis aing mah. Pake linggis ya sekalian abe sia puas gitu. Abe rada nikmat meureun ka sia. Tapi gitu oke, ayo sia tega ka aing. Sapati leuleutik sia nu nyaho jeroan sia. Aing lah saurang nu apal bahwa sia teh buduk nyaho. Wawani nansa nyebut buduk ke aing ha? Emang kenyataan atuh. Ah, buduk mah buduk we. Tong sok loba carita.